alah siah mamang ieu hayam kunaon kuat ka melangut kitu hayam teh nya kamari teh da sajak jaguar ringkas kene. Wah ieu mah kudu buru-buru diubaran geus teu daek nyatu atuh da mang hayam geus teu daek nyatu teh nya cilaka 12 mamang matak wayahna we kudu dihuapan nya kurang romantis naon deui mamang penghobi hayam mah hayam ge kuat ka dihuapan. Rek teu gelo kumaha atuh nya ari awalna mah ieu teh tina ngorok mamang ngan kamari mah masih sebut nyatuna teh ai pasti keneh diteang rek diparap kalah jolo melangut jeung garing awakna padahal mah geus diubaran ieu teh nya ku tetrakol dengan geus teu rata kurang ubaran deui ku koneng bawang bodas jeung obat SN da cenah ku SN mah ampuh pisan keur ngorok teh nya mata kurang cobaan ya mamang nya ari bawang bodas mah keur antibiotik alami eta teh mah lamun gula beureum keur tanaga soalna hayamna kuat ka leuleus koneng mah keur pencernaanna mah bagus mamang da biasana mah mamang ngorok teh di wawalan bawang bodas jol cageun ieu kuat ka rada awet pisannya urang tinggal di perkembangan mamangnya sakit heula we wala.